Oh, nasi dulur eta teh kurat koret kebon aing. Lur. Ah, eta teh kurat koret kebon abah we. What? Atuh keun bae kebon malah beh lingih. Oh, alamat dek dikoret dek dipelakan beja heula atuh. Lain mah Atuh. mah da geus teu zaman bebeja atuh. Banyak kudu beja atuh sing pake. Lain hayangna abah kumaha ieu bisa gak ulah itu ulah ieu ulah. Oh my god. Atuh urang bebeja heula mek di kebonan teh. Kan itu kebon abah. Urang teh kudu basa-basi lah. Aya hayang ngabon pek daripada bala mah. Tuh. Sok tah cicingna di dinya bisa rek ngadu jajaten mah. Nah, abah jiga No, no, iya no, abah no. ya. Hayangna kumaha? Jiga naon hayang di kieu ngomong di Sok, sehat. Cet. Oh, apa apa apa. Oh, kumaha.